أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'ati dzal qurba, maka berikanlah kepada kerabat dekat haqqohu, haknya, wa miskina, dan juga pada orang miskin, wabna sabili, dan juga orang yang kehabisan bekal di jalan. Dalika itu khairun, lebih baik, lilladina yuriduna wajhallah, bagi orang yang mengharapkan bertemu menatap wajah Allah. Wa ulaika, dan mereka itulah humul muflihun, orang-orang yang beruntung.
Wa ma ataitum, dan apa yang kalian berikan mir riba, dari riba, liar buah, supaya bertambah fi amwalin nasi, pada harta-harta manusia, fala yarbu indallahi, maka tidak akan bertambah di sisi Allah. Wa ma ataitum min zakatin, dan apa yang kalian berikan dari zakat, turiduna wajhallahi, yang kalian mengharap dengannya bertemu wajah Allah, diartikan keridhaan Allah, faulaika, maka mereka itulah humul mudhaifuna, orang-orang yang akan dilipat gandakan, orang yang melipat gandakan pahalanya. Allahu, Allah, alladzi khalaqakum, yang telah menciptakan kalian, tsumma razaqakum, kemudian memberikan rizki pada kalian, tsumma yumitukum, kemudian mematikan kalian, tsumma yuhyikum, kemudian menghidupkan kalian. Hal, apakah min syurakaikum, dari sekutu-sekutu kalian, may yaf'alu min dalikum min syai', ada yang mampu melakukan hal itu sedikit saja. Subhanahu, maha suci dirinya, wa ta'ala, dan maha tinggi, amma yusyrikuna, dari apa yang mereka sekutukan. Alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, abot mananya keyakinan ayah hak batur dina harta urang jeung keyakinan aya lain hak urang dina harta urang. Berat mana meyakini hiji dina harta urang aya hak batur nya, nu kadua mah meyakini dalam harta kita ada yang bukan hak kita. Nah itu maka dibedakan ya sami. Ainu kahiji mah meyakini bahwa ada hak orang lain di harta kita. Ya. Yang kedua mah meyakini bahwa ada hak bukan punya kita di harta kita. Berat mana? Nuka dua mah meyakini bahwa ada bukan. Nuka dua mah ada hak yang bukan hak kita di harta kita. Nuka dua meta. Antu ngetak dibedakan. Yang pertama meyakini bahwa ada harta orang lain di harta kita, meyakini bahwa ada harta orang lain di harta kita mah eta teh berarti urang sadayana teh kudu ngaluarkeun. Nya. Teh kudu ngaluarkeun sabab urang yakin aya harta batur di harta urang. Nu kadua mah meyakini bahwa ada hak yang bukan hak kita di dalam harta kita. Nu kadua mah meyakini bahwa meyakini bahwa ada hak yang bukan hak kita dari kita. Bedana naon Ustaz? Asal kene. Nu kahiji mah watimar rahimakumullah, ini yang menghalangi orang-orang tidak mau berinfak, tidak mau berzakat karena berkeyakinan tidak ada hak orang lain di dalam hartanya.
Nu kadua mah, nu pertamanya mentadina urutan meyakini bahwa di dalam harta kita ada hak orang lain. Itu mah berarti mendorong kita untuk berinfak, mengeluarkan zakat. Maka lebih berat mana sebenarnya? Kedua nu mana? Anu meyakini bahwa tidak ada hak orang lain di dalam diri kita, di dalam harta kita. Dan nya pokoknya lebih berat mah berkeyakinan bahwa tidak ada hak orang lain dalam kita. Nuka hiji mah tadi urutan teh berkeyakinan bahwa tidak ada harta orang lain di dalam sanes, tidak ada harta orang lain di dalam harta gitu. Nu ieu mah kita memandang diri kita, anu kadua mah nu kahiji mah kita memandang orang lain, nu kadua mah kita memandang diri kita. Eta nu ngabentenkeun teh bahasana siga sarua tapi persepsina beda. Tidak ada hak kita dalam harta kita, bukan harta Sanes tidak ada. Itu bukan gitu, tidak ada hak kita harta kita dalam harta kita tadi itu bukan Nya. Nya sekali deui nya. Anu pertama mah meyakini nu kahiji mah nya kan nu kahiji mah meyakini bahwa ada harta orang lain. Ya. Tidak ada harta orang lain dalam harta kita. Ya, tidak ada harta orang lain dalam harta kita. Ya, nu kedua meyakini bahwa tidak ada sanes. Abi jadi liar ku ibu-ibu ya. Tahu kan enggak? Tidak. Kan nu kahiji, nu kadua, nu kahiji. Tidak ada. Betulnya. Tidak ada hak orang lain di dalam harta kita. Ini tadi mah tidak ada nu kahiji mah tidak ada harta di dalam sarua tuh itu mah. Nu kahijinya orang misalkan saya keyakinan pertama meyakini tidak ada harta orang lain di harta saya. Harus kita ke atasnya tidak meyakini bahwa ada harta orang lain di harta saya. Ya. Oke, tolak kadinya. Tolak. Nah, anu kadua mah meyakini bahwa tidak ada harta orang lain. Ada. Oh, ada. Kayak udah direkam kayak ada harta orang lain di dalam ayat sama beda tuh bertentangan. Ya mirip emang. Jadi nu kahiji mah urang teh meyakini yen aya harta batur di harta urang. Nu kadua mah urang teh meyakini bahwa diri kita itu, harta kita itu tidak ada bagian orang sanes jadi mengerti bahwa harta kita itu adalah harta kita. Jadi pabaliut asli. Cuma kedah diulang we. Ieu teh hoyong ngabentenkeun bahwa meyakini
seseorang menghalang untuk tidak mau mengeluarkan harta itu didasari, didorong oleh satu keyakinan bahwa tidak ada harta orang lain dalam hak kita. Nah, makaiji nu kadua mah ieu teh mendorong seseorang sehingga tidak mau berinfak itu karena apa? Karena meyakini hak kita itu, harta kita itu adalah hak kita sendiri. Jadi yakin harta kita sendiri nya persepsi nu ngabedakeunana teh nu ieu mah ngayakinan sorangan, nu kadua mah persepsi kepada orang lain. Dua-duanya sama-sama menghalangi Nya ngan berat mana? Matak tadi pertanyaan lagi nya. Pertanyaan lagi berat mana? Nepikeun ka ngahalangan zakatna leuwih kuat. Lamun mun yakin yen di dalam harta kita ada milik orang lain, orang ngaluarkeun mah. Ngaluarkeunnya sabab yakin di dalam diri kita itu ada orang lain. Yang kedua mah kita itu sama sekali tidak meyakini ada orang-orang lain di dalam harta kita. Berarti eta. Nah, entak di dieu teh kenapa ada perintah mengeluarkan hak orang lain? Karena harus diyakini oleh umat Islam di dalam harta yang kita dapatkan itu ada hak orang lain. Hak orang lain. Dan itu tidak akan dikeluarkan oleh orang-orang yang merasa dirinya itu hartanya milik sendiri. Dan kalimat tidak ada harta orang lain di dalam diri kita. Anu kaiji mah ada hak orang lain di dalam harta kita. Eta nu berat mah nepikeun ka teu daek ngaluarkeun teh karena meyakini bahwa harta urang mah anu urang. Ya, harta urang mah urang. Tapi kalau misalnya meyakini bahwa ada hak orang lain dalam harta kita, sanajan teu dibikeun oge kabebanan mah aya. Beda jeung anu teu boga keyakinan yen dina harta urang teh aya hak orang lain, teu ngarasa salah, teu ngarasa dosa, teu ngarasa kudu ngaluarkeun. Eta nu ngabedakeun teh. Tah kadinya nya apa nu bisi pabaliut. Nah, mal nya harusnya terus. Anu pokok mah kitu. Jadi orang anu punya keyakinan bahwa harta kita itu ada hak orang lain, walaupun dia tidak mengeluarkan, minimal kebebanan diri nama urang teu zakat, urang teu mere aya. Tapi kalau sudah berkeyakinan bahwa tidak ada hak orang lain dalam harta kita, lempeng we tiis, teu ngarasa dosa, dikersakeun ngaluarkeun oge urang lain maneh. Lain we mah mere we urang anu bageur lain hak mana. Nah, jadi sebenarnya kalau ada keyakinan seperti ini, apalagi yang bersifat zakat, orang miskin itu tidak harus malu meminta zakat kepada orang kaya karena haknya gitu kan. Cek Al-Quran oge aya lisail wa mahrum, orang yang berani meminta dan orang yang tidak berani meminta. Berarti tong dicarekan lamun aya nu miskin minta zakat dah hakna. Namun sodako atau infak nu sifatna sunat kan eta mah tergantung. Kajabi lamun misalna teh punten lah nyukeun zakat teu gaduh keur beas-beas acan, aduh hapunten anu kamari mah tos dikaluarkeun nu ayeuna teu acan aya maka hartos kenehnya ngan ieu mah lamun aya nepi ka dipenta ta eta teh hakna. Atuh pepeujeuh teu menta surti-surti atuhnya miskin teh eta dugikeun ka dinya teh. Maka perintah zakat itu
oleh Allah Subhanahu wa taala dikeluarkannya faati dal qurba haqqahu, maka keluarkanlah, berikanlah pada orang kerabat dekat haknya. Oh, berarti ini haknya bukan zakat berkaitannya, tetapi ini berkaitan dengan ada hak menerima sodakoh dari diri kita. Yang pertama adalah kerabat dekat. Di mun boga harta leuwih teh nu paling berhak teh saha? Tah eta di qurba heula nya, sabab lamun misalna tetangga kabere dulur teu kabere jadi omong. Ai ka tetangga mere ai ka dulur teu nya, mere ka dulur tetangga teu kabere amoat jadi omong teuing. Wajar da eta mah dulurna nya, dulurna. Tetangga makan next level na sia nama salajengna tasama da kitu. Maka yang pertama itu adalah dil qurba haqqahu. Maka kalau kita mau memberikan, kata Allah Subhanahu wa taala ketika ditanyakan wa yas'alunaka madza yunfikun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin. Mereka bertanya apa yang harus diinfakkan. Yang harus diinfakkan itu adalah apa yang diberikan kepada orang tua dulu, kemudian kerabat dekat dulu. Nah gitu. Jadi eta nu kedah diutamakeun mah lain hartosna kudu terus-teruskan kadinya, tapi diutamakan dulu. Ai geus mereka dieu mah mereka ditu oge teu jadi soal, sabab ada ieu ge atos kasih mama atos hoyong masian kata tangga teu masalah. Tapi lamun kata tangga geus kasih mama acan, nah gitu kadulur acan ieu jadi cariosan teh. Tak ku Allah Subhanahu wa taala dipiwarang teh sok atidal qurba haqqahu, paparintah kerabat teh nyaeta hakna. Hak apa? Hak mendapatkan kebaikan dari harta yang kita miliki. Ya, harusnya jika dia berat tuh, berat tuh, tamasihan ka kerabat berat tuh. Ya, kami ayaman tuh berarti ngalamun eta mah, ngalamun mah datara kagok. Ya, nah berat tuh kira-kira kadulur. Teu nama kan teu da dulur atuh kuduna oge nu dimimitikan teh dulur gitu. Berarti ya teh cincirining kudu hade jeung dulur mah. Cincirining naon bahasa Inggrisna? Nya cincirining yen kudu hade ka dulur teh sabab ternyata dulur tah anu bener bakal nulung nalang teh nu paling pokok mah. Nulung nalang nu paling pokok mah dulur, termasuk anu urang bakal menang warisan oge ti saha? Dulur. Tapi ulah wes nanya, abi saparapat nya ti aas. Naon? Mun amawat tek. Tong ya dugi ka kitu teuing mah. Tapi eta teh komo lamun teu gaduh murang kalimah lompatna kan moal kasasaha ka dulur. Matak cing hade jeung dulur teh ulah ieu mah keur hirup goreng aya wayahna menang warisan ti manehanana. Mani asa pang dulurna, nya bener dulurnya. Nah, eta jadi haqqahu. Yang pertama adalah kerabat dekat. Eta heula we. Sabab engke urang ngumpul di surga ge moal jeung sasaha? Urang keng ngumpul di surga oge jeung dulur. Moal dikumpulkeun jeung nu teu wawuh. Sugan hoyong ngumpul jeung saha? Jeung Michael Jackson. Teu nikmat atuh dina panggilna ge. Anggar we da nu nikmat mah eujeung dulur. Kerinduan berpisah setelah lama semenjak meninggal dunia. Kemudian ketemu nanti di padang mahsyar, duka pada masa duka pendak duka teu nya. Tapi di akhirat mah ke di surgana dijamin bakal papanggih nikmat nate di dinya.
bala kecerakan terus ngobrolkeun teh nikmatna didinya nah watimakumullah setelah itu baru wal miskina dan orang-orang miskin. Itu dua. Yang kedua ai dulur mah rek beunghar rek miskin utamakan tong wakama nu beunghar nu miskin oge mere ngantang tos we perlakuanna beda mere ka dulur nu beunghar jeung dulur anu miskin. Jadi ai pas palebatuangeun mah da saruanya nu beunghar butuh dahar nu miskin oge sarua gitu. Entak palebatuangeun mah komo anu raos sok pasihan rek itu rek nu ieu. Tah palebah masalah harta berarti utamikeun anu miskin sabab nu miskin mah lebih membutuhkan sanajan nu beunghar ge mun dibere mah moal manolak nu beunghar ge mun dibere mah da kadurur atuh cing atuh mana hayang kaasaan bati ngajual sawah teh cak aya bahasa kitunya cing atulah hayang ngasaan ka mana nu bati jual imah teh gitu. Maka iwatimah rahimakumullah eta teh ngaragetkeun meh urang engke teu era jeung teu kagok mun si eta ngajual sawah urang ge rek minta. Nah, itu iwatimah rahimakumullah. Kedua baru orang miskinnya. Orang miskin itu tidak dibatasi. Namun lebih umum berarti selain dari kerabat, maka yang harus diberikan baikan itu adalah orang miskin. Dan tadi nu miskin mah aya dua, aya sail, aya mahrum, yang berani meminta dan juga tidak berani meminta. Kanu berani meminta entong keheul. Dan memang aya hakna, aya kabutuhna. Di nu anu teu minta ieu nu kudu surti teh. Duh hideung urang sadayana tehnya. Duh hideung kudu masihan, kudu maparin teh margi ieu mah tos. Buktosna kumaha? Nalika dibere ditarima tah eta kitu. Lamun nalika dibere teu ditarima berarti memang teu butuh. Nah, wa rahimakumullah. Yang ketiga Ibnu Sabil. Ibnu Sabil itu anak, Sabil itu jalanan. Jadi anak ya. Da beunghar anak jalanan mah Bu. Si Ali Topan apa tuh? Ali Topan anak jalanan, beunghar tah mah. Si Boy anak jalanan ngobirna oge atuh. Nu apa sih Ustaz? Nah, jadi anak jalanan di sini maksudnya adalah orang yang kehabisan bekal di perjalanan. Tah kanu ieu mah kudu rada apik, bisi ngaya nu akon-akon jadi pagawean. Nah, kitu kudu akon-akon, kudu apik teh. Mohon mun alim riweuh masihana saayana memang enggak we misalna teh nya imah lumayan bere 5.000 10.000 gitunya. Tapi lamun misalna aya harta zakat jeung misalna memang butuh gede tak kudu apik harta zakat bener teh ieu teh Ibnu Sabil. Taraseula di mana ninggal KTP-na nya. Terus misalna teh tinggal dina penampilanana apik-apik sabab emang harta zakat. Dan Ibnu Sabil yang betul itu memang dia asnaf dari mustahik zakat. Tapi kalau nu akon-akon, nah kade bisi lain jelema beunghar nu jadi pagawean api-api beakeun bekal bade ka mana bade ka Tasik tuturkeun we nya ai PT inditna ka ditu ka Kulon ka Tasik mah ka ditu ka mana heula tah kan itu jadi kecurigaan. Komo di ditu mah Bu di cabang anu sanes mah unggah masjid teh geus kapapai tah ku jelema eta mah. Ciri-cirina sarua nya. Terus we lapor aya mah sepakat cenanya. Lamun aya nu ngaku Ibnu Sabil tong dipasihan. Arahkeun we ka PJU. Di PJU geus ditapal tah dipoto. Ieu mustahil nu pernah Ibnu Sabil, ieu Ibnu Sabil. Ieu teh teu nepi-nepi Ibnu Sabil. Aya deui kakara we.
rada terminimalisir. Lain masalah zakatna, lain masalah hartana, tapi menjaga orang supaya tidak berbuat dosa. Nah, eta. Nah, itu ya, berikan ketiga. Dalika yang seperti itu khairun, lebih baik lilladzina yuriduna wajhallahi, bagi orang-orang yang mengharapkan wajhallahi, wajah Allah. Ini kalimat wajah itu asal pokoknya memang wajah itu muka, wajah muka arah gitu nya. An ai wajah Allah kumaha maksudna? Nah, kalau secara dohir berarti Allah gaduh wajah teu. Gaduh dumasar ieu mah gaduh wajah. Atuh sarua Allah jeung manusia teh ai boga wajah mah. Henteu pas palebah boga wajahna. Mohon ieu mah wajah mah lapan pertama we nu pokok, tidak boleh dipalingkan dari asal kecuali ada dalilnya. Jadi lamun Allah boga wajah salah tuh. Belah? Mohon wajah Allah salah tuh. Nah make salah. Kan Allah Maha Kawasa. Apaan cenah ulah siga jelema, ulah siga makhluk ke. Lamun Allah boga wajah, manusia boga wajah, manusia nu siga Allah, Allah nu siga manusia. Hah? Manusia salah teu. Salah teu. Manusia siga Allah. Nyante atuh. Mun Allah siga manusia salah. Nah lamun manusia siga Allah mah salah teu? Nyante, kan Allah itu yang menciptakan segala sesuatu, kemudian menciptakan manusia. Maka kalau mentang Bu. Maka kalau misalnya manusia mempunyai kesamaan dari apa yang dimiliki Allah, itu tidak salah walaupun tidak ada dalam batas kesamaannya yang menyerupai Allah. Kan lam yakul lahu kufuwan ahad. Hah? Tidak ada yang menyerupainya, tapi menang teu. Tapi lamun manusia siga Allah menang teu. Nya Ibu puntennya ai Allah bagur maha bagur. Ai manusia bisa bagur? Di mana manusia boga sifat bagur? Nah, berarti lawan manusia siga Allah dina nalika boga sifat bageurna salah teu? Nya teu atuh. Nya Allah teh kan ulah dibayangkeun teh mun Allah gaduh wajah, manusia siga wajah, nu kabayang wajah Allah teh siga wajah manusia. Ai palebah boga wajahna mah nya. Malah engke diterangkeun orang-orang yang bertakwa itu kenikmatan paling tingginya adalah bertemu dengan wajah Allah. Bagaimana dahsyat dan indahnya manusia ketika melihat wajah Allah, lebih daripada melihat bulan purnama. Bulan purnama begitu. Di bulan purnama itu sudah sangat indah, komodei lamun misalnya melihat wajah Allah yang lebih. Nah, jadi kalau Allah mempunyai tangan, misalnya, manusia mempunyai tangan, sama tidak? Sama, mempunyai tangan. Cuman tangan Allah jeung tangan manusia beda, terbatas oleh mukhalafatul lil hawadis jeung laisa kamislihi syai'un. Nah, maka para ahli tafsir itu ada yang mengartikan kalau wajah Allah ya akan berharap bertemu dengan wajah Allah, karena kata Rasul orang beriman akan melihat wajah Allah.
Nah, ada juga jangan ditafsirkan wajah Allah karena manusia itu Allah itu tidak sama dengan makhluk mempunyai wajah, bukan. Jadi diartikan mengharapkan keridhaan Allah. Mengharapkan keridhaan Allah. Keridhaan Allah. Nah, ini oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan khairul lil ladina yuriduna wajhallahi. Nah, dalam tafsir dikatakan ini lebih baik bagi orang-orang yang berharap kelak di hari kiamat akan melihat wajhullah, zat Allah. Allahnya sebutkan wajhullah, zat Allah secara nyata tanpa penghalang. Nah, kemudian setelah itu wa ulaika humul muflihun, dan mereka itulah orang-orang yang muflihun, beruntung. Ainu beruntung malakiji menang sabaraha? Menang leuwih hiji. Ya, menang 2 ge untung. Tah rahimakumullah. Kenapa manusia orang-orang bertakwa itu disebut orang yang beruntung? Karena apa yang mereka tanam hari ini pahalanya lebih banyak daripada apa yang mereka tanam. Kalaupun ada perkataan misliha, cenanya bi amsaliha, yang sebanding dengannya, Allah lebih menjanjikan peluang yang banyak. Misliha itu menandakan Allah akan mengganti dengan minimal upayanya sakitu, tapi dengan 10 kali lipat, 700 kali lipat, bahkan tidak terbatas, membuktikan bagaimana Allah berkuasa untuk membalas. Nah, iwati rahimakumullah. Nah, ieu cenah kumaha yang ngemutan urang lamun masihan kabatur teh, ieu teh jadi wasilah untuk bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tarasanana hoyong pendak henteu jeung Allah kunaon? Nya kunaon make hoyong pendak? Hoyong pendak teu kunaon? Hah? Kunaon? Nya ibu hoyong pendak jeung Allah hoyong kunaon make hoyong pendak? Mohon, apakah karena menciptakannya? Karena apa tuh? Karena kasih sayang, telah memberi rejeki dan sebagainya. Cukup itu unggul? Naon deui atuh? Nah, jeung raja hoyong pendak kunaon? Ya karena kebesarannya. Kebesaran. Berarti hoyong pendak jeung Allah teh selain karena dia telah memberi nikmat, kita juga ingin melihat bagaimana kebesaran Allah. Mun raja mah mahkotana siga kumaha? Cing raja teh naha kasepna teh jeung si bapak siga kumaha? Lamun ieu mah nya berarti ada suatu kerinduan, penasaran. Ada aya deui teu nu ngadorong hoyong pendak jeung Allah no? Apakah itu berlaku bagi semua orang? Tidak. Kutah anu tidak kunaon make tidak mau bertemu dengan Allah. Tergantung motivasi masing-masing. Nah, motivasi anu alim naon? Naon tah? Nah, sabalikna berarti sabalikna tadi, kalau orang mau bertemu karena ingin kebesaran Allah, terus telah diberi nikmat oleh Allah, ini sabalikna berarti teu daek panggil jeung Allah teh kunaon? Percaya. Nah, takut terhadap murka Allah. Ya, takut terhadap murka Allah. Nu kadua bisa jadi teu yakin yen urang teh leuwih loba pahala tibatan dosa. Maka urang di mana ya kira-kira hayang teu papanggih Allah siga kumaha hayangna? Ya panggih jeung Allah teh nya da hayang, Allah teh kacidanya ahna, kacida yeuna, tapi hayang panggih ge lamun panggih jeung Allah teh, da Allah teh boga oge syadidul iqobna, dosa loba.
sieun oge. Nah, maka pengharapan kita harus lebih besar daripada rasa takut kita kepada Allah. Ya, budak kunaon sanajan dicarekan balik deui, sabab pengharapan kakolotna lebih besar ketimbang sieuna. Kitu oge orang yang beriman harus lebih besar berharap kepada Allah ketimbang takut terhadap siksanya. Dalam orang rumah loba dosa sok bentah hampura tobat ti ayeuna istighfar kalayan gaduh keyakinan yen urang sieun disiksa teh nya oge urang gede harapan Allah bakal ngahampura. Itu eta nu bakal ngadorong urang sadayana semangat engke hoyong pendak jeung Allah atanapi henteu. Cekap apa namanya? Punten tadi rada telat. Insyaallah ke orang lajengkeun di ayat nu salajengna ti salapannya ada yang memberi tetapi bukan memberikan kebaikan. Aya buntutan ngadon ngabeuratan nu disebat riba teh. Setacan dipungkas bilih aya nu ditaroskeun. Oh nya. Ya, yang pertama akad itu membedakan terhadap status hukum. Ya, contoh seperti kieu, aya bariroh dia itu mustahik zakat, diberi kurma zakat. Nah kemudian ada Rasul meminta kurma itu kepada bariroh. Saur bariroh tehnya cenah Rasul, ieu mah kurma zakat. Tidak boleh kan, haram untuk Rasul dan keluarga Rasul. Cek Rasul teh cenah lakum zakatun atau lakum sodakotun, buat kalian itu harta sodako, harta zakat, walana hadiatun, tapi ke kami mah tibariroh itu hadiah dan keluarga kami halal menerima hadiah. Jadi secara status itu sudah merubah. Tapi berbeda dengan harta yang haram. Dengan harta yang haram itu kita tahu dari mana asalnya, sampai ketika diberikan itu keharamannya itu masih tetap ada. Ngan ulah we nepikeun kang berat maneh mah. Umi icalan nanya, "Ayo menang riba lain duitna?" Lain. Tong edugi ka kitu. Ngan lamun apal terus akadna mere, tah entong mending oge tong. Nah, kumaha Ustaz lamun meuli balanja jeung sajabana? Maka pada pokoknya tadi status kepemilikan sudah berbeda. Da urang mah meunangkeunana teh nya lain tina riba, urang mah dari akad jual beli. Ribana mah urusan manehanana. Muka dua, orang yang sudah bekerja keras dalam riba, kemudian hartanya itu banyak dan dia berhenti dari ribanya. Nah, ada anjuran dari Allah, naon sebatkeun natanya, palakum ru'usu amwalikum daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Tinggalkan semua yang terbawa dari hasil riba jika kalian beriman. Kemudian yang kedua, kalau misalnya ada palakum ru'usu amwalikum, pokok hartanya bukan dengan ribanya, itu milik kalian. Jadi lebih baik ditinggalkan, jangan dibawa. Pisahkeun we. Kami bade bener tobat mah nya diinfakkeun we. Lamun misalna aya jelas keneh anu nu diribaanana pasikeun da eta mah hak maranehanana. Orang-orang yang meminjam kepada kitanya dengan riba pasikeun kadinya. Pami teu aya disodakohkeun karena lakum ru'usu amwalikum, bagi kalian pokok hartanya. Jadi kemanakeun cenah harta itu mah ya kan misalnya teu aya si jalmi anu ribaanana aya tah si wong ieu teh nah dikajalkeun atau dikumahakeun. Lamun dikajalkeun berarti misalnya disodakohkeun bisa ka miskin, berarti si anu miskin ngaku harta riba eta. Oh henteu, kan tos berubah. Urang nu nanggung mah
Jadi status transaksi akad ribana nu menangkeun urang itu mah menang ti urang mah hadiah mere. Tapi tinggal bekas-bekas riba teh Mohon ke urang tak urang teh keun ngabersihan teh nu pokok balikeun ka nu bogana lamun teu aya sodakohkeun mudah-mudahan pahalana nutupan dosa ribana gitu. Jadi lain hartosna lamun ieu harta menang riba atuh salilana moal bisa dipake ku sasaha pindah ka tukang ieu teu bisa ka ieu da riba ieu mah kitu. Akad itu membedakan. Jadi teu aya misalnya teh duit ieu mah duit ti bank riba kabehna teu bisa dijual bulikeun teu bisa dipake teu kitu nya anu katos. kan aya pemahaman tos mah teu ka mah kajalankeun we cenah. Kajalankeun teh di kumaha? Di damel jalan misalnya teh si. Atau di jalan ge da dianggo. Kamam cenah. Aya teu kamam gin kaanggo, acuk ge teu kamam kaanggo, motor teu kamam kaanggo kana motorkeun. Kitu rupina mah insyaallah kita lanjutkeun nya dina pembahasan bab ribana. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.